Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna Muhammad dan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiya ba'dah. Kukudrot jeng izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngeryung dina iya haplah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah nu barokah. Kuwidi jeng takdir Allah urang sadaya tiasa gempangan di iya tempat. Sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeng pitulungna. Wirehing setiap manusia hirup tungkul tempatna kaluluputan, tanggah tempatna kalelepatan, sakapeng janji ayeuna sok poho dina poe isukan. Para asatid asatidah kori-koriah, mubalig mubaligoh, para ustad, para kiai, para ajengan nu aya di ieu tempat, hormaten simkuring, guruanen pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lemur tikawit Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur LPMD. Ibu miwah Bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Bisi hayang pangih jeung urang. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu. Maka gerat tanyakeun ka ustad nu deket naon gunana ilmu. Maka jawabanana al ilmu nur. Ari ilmu teh cahaya. Anu jadi pertanyaan lamun ilmu cahaya berarti urang geus boga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tapi naha kanyataan urang boga ilmu tapi hirup poek wae. KBG arapal ilmu tahajud gerasok aku. KBG nyaraho ilmu tahajud tapi naha unggal peting sare wae. KBG arapal ilmu infak jeung sodakoh tapi naha pakir miskin diantep wae. KBG apal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakapeung mah ustad ge sok burger wae. Ibu ge apal ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik sakapeung jamotrot wae. Berarti ilmu teh can jadi oncor kahirupan pikeun urang masing-masing. Mangka saha atuh jalma nu bakal jadi oncor tina eta boga ilmu? Hiji syaratna. Ku ibu lalajuan gelas ayati kotok. Deuk dieusian ku cai naon wae ge keukeuh ka jeung ci kopi, ka jeung ci herang, ka jeung cai nu mahal tetep di jerona aya ti kotok moal jelema moal pernah hayang nginum. Berarti nu kudu dileungitkeun teh ti kotokna ka jeung cai herang bari eueuh enteh kabeh jelema dahaga pasti nginumna. Naon maknana Allah bakal nyimpen ilmu ka jalma anu bersih hatena. Allah moal nyimpen ilmu ka jelema nu kotor hatena. Naha inggis kubisi rempan kuboa leuwih pinter bakal pinter nganyerikeun hate baturna lantaran eusi hatena pinuh ku kakotoran. Keur mah hirup bodo katambah saban geureuh ka batur. Bodo saban geureuh bere we pinter teu saeutik memang pinter tapi loba batur nyeri hate ku kapinteranana. Kunaon sabab eusi hatena nganggap rendah ka sasama dina hirupna. Well, pon kitu deui harta. Allah bakal nyimpen harta ka jelema nu bersih hatena. Allah moal nyimpen harta ka jelema nu kotor hatena. Keur mah hirup sangsara katambah tudang tuding wae ka batur. Batur beunghar disebut nyegi. Batur loba duit disebut nuyul. Keur mah hirup sangsara katambah loba nyeri hate ka baturna komo beunghar moal teu sombong ku pangabogana. Boga kongkorong edeng-edeng kanu miskin atuh si itu dicengklak harita keneh. Boga gelang digibrig-gibrig jiga nu setruk atuh si itu panaseun.
boga tipi nepi ka digupai kabeh tatangga bebeja tipi anyar nanaonan kikituan harta puraga denda gedong sigrong mobil mewah sawalega dipake alat kasombongan yakin eta lain karunia tapi eta adalah sungkunan. Ibarat budak minta duit ka ibu, budak ibu minta duit ka ibu, ibu bakal mere duit ka eta budak telemun katempo gawe na budak. Ngumbah wadah daek, ngarit daek, nyeseh daek, ngepel daek. Eta budak tekudu minta duit ka ibu, ibu ge bakal mere, naha make jeung mere, lantaran resep kana gawe na. Aya budak anu mineng menta ka duit ka ibu, tapi gawe mumul. Ibu mere duit, mere ngan dibabetkeun. Keur jelema anu sombong ku harta, entong aneh lamun beunghar mobil boga sawah lega ngan hampura moal kanikmati ku dirina. Naon sababna bakal keung harta bandana ku bangsat sieun, ku tuyul sieun. Coba nu sangsara teu keung ku bangsat da teu gableg paokeun. Matak nu kudu ku urang diteangan kuncina adalah hate. Pangaosan ieu alus acan. Can disebut alus ieu pangajian, da alusna pangajian teh gumantung alusna hate. Alus pangajian, kotor hate, teu saeutik bubar pangajian, teu saeutik kadang-kadang nu gigireun ge jadi bahan omongan. Mane apal teu nu gigireun urang, naon kitu ai saragam anyar ai awak bau hiji tah. Padahal ieu teh majelis pangaosan alus-alus ceuk sararea ge ngan alusna ieu pangajian teh karek cangkangna teu parat nepi ka eusina. Bener. Jalma maca Quran alus-alus ngan gumantung eusi hatena. Maca Quran alus bareng jeung hate nu alus bakal katempo akhlak nu alus. Maca Quran alus hate kotor teu saeutik geus maca Quran asa aing pangqur'anna. Well. Apakah nana gerhana ceramah kieu jeung Allah? Teuy. Cobaan engke ulem tuluy tong dibayar, datang moal. Tah lamun kuring teu datang lantaran teu dibayar, artina kuring ceramah lain jeung Allah, tapi kuring ejeung urusan dunia. Jeung duit berarti. Bener. Ayeuna ibu pangaosan ka dieu naha jeung Allah? Teuy. Mana bukti dalamun bener pangajian ejeng Allah mah hampura mual globak kaganggu, mual nempo culang cileung ka batur, mual nempo kanu teu datang. Jalma itu aya nu teu datang, urang datang bae, batur teu datang da ibadah hareupeun Allah mah lain ngingkigna, lain katebo gelemberengna, ibadah hareupeun Allah mah antara diri jeung pangeranna. Disebut mukhlisina lahudin. Ayeuna lah aya jalma nu teu datang ka dieu bae we. Da itu ge keur ibadah ngan urang teu nyaho. Keur nyangu, keur masak, salaki datang mah naha teu ngaos, bapa ka hiji teu acan gaduh widi ti caroge abdi hiji. Pan teu meunang kaluar ti imah nu ngaran pamajikan tanpa izin ti salaki, ta abdi paur ieu teh. Hiji tah. Matak bisi aya nu can meunang izin ti salaki mending uih sakali. Kadua, mak teu pangaosan teu lantaran bapa teu panti sawah, mak teu nyangu masak hayu we urang neda sasarengan, ayeuna teu keur dekul barang dahar, eta ibadah ibadah cukup diri jeung Allahna. Nu paling paur urang nu datang ka dieu, hiji nempo kuring, dua ngadengekeun kuring, bisa jadi bubar ti dieu ge nana gerhana bakal diomongkeun. Eta nana gerhana teh kitu geuningannya. Abo. Oh, majelis Teh Sri. Oh, ibu sumpingan dia. Aduh, Pak Tebi. Alhamdulillah. Batak nungaran hakikati rupa, cantang tuh. Nungaran agama, nungaran Quran, kawengku ku opat rupa. Hiji lapad, dua makna, tilu matan, opat maknawi. Lapad-lapadna makna artina, matan usina maknawi amalna. Cing ai urang nyengereupan agama karek nepi ka mana? Jujur karek nepi ka nalapadna. Innallaha ma'ana, saestuna Allah teh bebarengan jeung urang. Mana bukti Allah bareng jeung urang teh kuring hayang nempo, nu siksik melik sulit ati goreng pucus, nu kitu bareng jeung Allah lain, nu kitu mah jeung nafsuna.
init ke masjid asa aing pang masjidna, maca Quran asa aing pang Qurana, daek ngaji asa aing pang ngajina, nuki malain jeng Allah, nuki tuma jeng sombongna. Bener? Datu saeutik ibu di jilbab, walahu alam jeng Allah, walahu alam jeng nafsu. Mana bukti? Eta gening jilbab, saragam jilbabna, saragam gamisna, tapi hate teu saragam, ieu geus lain nilai agama. Aduh, pokoknya mah ada kesindiran gak peduli teuing. Naon hartina baju saragam, tiung saragam, lamun hate teu saragam. Matak nu kudu ku urang disaragamkeun tah eusi hatena. Poe ayeuna teh umat Islam teh keur leungit ka saragaman. Akhirna dugdeg jeung pasea, akhirna keur umatna bingung mana nu kudu dituturkeun. Bener? Matak mangeus urang mah hayu urang saragamkeun eusi hate. Daari baju mah saragam baju bisa dibeli atuh. Mun pangajian karena saragam, na teu watir ka jelema nu teu boga saragam. Bisa jadi batur teu hadir teh lantaran teu boga duit keur meuli saragam. Matak hayu urang saragamkeun mah tah eusi hate. Cenah Allah teh Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Welas Maha Asih. Muhun Nabi Muhammad Allah boga sifat Maha Welas Maha Asih, Nabi Muhammad boga sifatnya ahan eujeung asihan, tak urang cenah umatna, umat Kangjeng Nabi Muhammad tapi naha hirup siksik melik pedit ka batur, goreng ka batur, pasea jeung batur, teu akur eujeung dulur, pasea jeung tatangga. Pertanyakeun ari urang umat saha? Ngahulang sararea ge. Da sidik rumah asa sararea. Allah boga sifat Rahman Rahim, Maha Welas Maha Asih, Nabi Muhammad boga sifatnya ahan jeung asihan, tak berarti urang umatna ge kudu nuturkeun sifat Kangjeng Nabi nya ahan, asihan, deudeuhan. Matak ayeuna disebut muludan penting, nama kejeng penting, lain sakadar meeling kalahiran Nabi, tapi urang kudu eling kana nu geus dilahirkeun ku Nabi. Meeling kalahiran Nabi mah enteng, tinggal ngapalkeun poe Senen tahun Gajah tanggal 12 Rabiul Awal poe Senen tahun Gajah, beres piraku teu apal. Meeling kalahiran Nabi babari 12 Rabiul Awal poe Senen tahun Gajah, nu hese mah eling kana nu geus dilahirkeun ku Nabi, tak eta mah cantang tu nu muludan ge bisaeun. Arek dibongkar. Oke. Kunaon Allah ngalahirkeun Nabi betanggal 12? Sabab Allah nyimpen angka 12 di mana hijina iman, duana islam, tiluna ihsan. Iman, islam, ihsan. Hijikeun ku ibu, 5 jeung genep 11, ihsan hiji. Gen 11 tambah hiji 12, maka cekolot baheula jang sing baleg hirup kudu mawa iman, islam jeung ihsan. Lamun teu mawa iman, islam jeung ihsan, maka maneh cilaka 12. Tuh, kakara unggeuknya. Jadi nu 12 teh iman, islam, ihsan. Kadua angka 12 ditimpen ku Allah Rabbul Alamin dina kalimat la ilaha illallah. Itung ku ibu uih ti dieu tulis la ilaha illallah, itung hurufna 12. Matak nu ngaran hirup la ilaha illallah. Teu aya di pangeran aing Allah, teu aya nu minterkeun aing Allah, teu aya nu ngabisakeun aing Allah, teu aya nu ngadaekeun aing Allah, teu aya nu ngajadikeun aing Allah. Matak jelema nu boga la ilaha illallah moal katempo sombong dirina, da kabehanana jadi karena Gusti. Ibu daek ku Allah didaekeun, kuring bisa ku Allah dibisakeun. Ibu dihargaan batur, lain ibu anu berharga, tapi Allah nutupan aib ibu. Nana gerhana dihormat batur, lain kuring anu terhormat, tapi Allah munian aib kuring. Allah nuboga ibu, Allah nunyiptakeun ibu, nutupan aib ibu, tapi naha sakapeung manusa bet ngebongkar aib manusa, tinggal nanya ari urang umat saha. Well. Aduh, nubi ke batur salah teka talar. Nah memang na urang teboga salah, gitu. Boga nganku Allah ditutupan. Nana gerhana boga salah, loba. Ngan ku Allah di dunia. Matak pang keeng-keeng na jelema, lain jelema nu sangsara, lain teboga harta, lain teboga banda. Nu pang keeng-keeng na jelema mah alus basa goreng amal. Saha eta? Ustad.
Matak ustad mah kudu loba kakeung, disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, bawa kana gawe. Naon gawena? Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, baru sampean ladang tahajud. Ngacung, ustad mana nu baru sampean ladang tahajud? Cenah eta teh ustad, warasatul anbiya. Lamun di dieu aya nu baru sampean, kuring yakin lain tahajud, eta mah asam urat jeung kalingsir. Berarti urang can mejeh, can pantes disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, sabab dibawa karena gawe na warasatul anbiya. Bener. Nubi kok atoh ngadengkeun pembahasan kita. Da asa mangmenangkeun. Nabi ngawariskeun bageur. Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayir dibikeun. Ustad mana anu setiap barangna dipenta langsung dibikeun. Ya kuring boga jam tangan, penta ku ibu, cep, ker emak we, eta jam tangan deker si aki, dibikin mua. Tak eta te ibu te suudon. Ayo panya urang, nunungguan serama te bareres, hati te gening, kia. Tapi da abdi ge yakin, ibu ge lamun kuring menta ka ibu, ibarat ibu diburuan, boga bongsai, ku kuring dipenta, dibikin mua. Tah, sesama jelema pedit, jangan saling mendahului. Berarti urang mah can mejeuh disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, lamun dibawa karena gawena. Bener. Urang lalajoan atuh nu kudu dipeeling ku urang teh naon? Nu kudu dipeeling ku urang lain kalahiran Nabi Muhammad wungkul, tapi kudu eling karena nu geus dilahirkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi aya nu hese meeling kalahiran mah soal babari, tinggal nalar 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah nu hese mah eling kana nu geus dilahirkeun ku nabi. Cenah nabi teh lahir ka alam dunya nu jahiliyah ge asup kana cahaya disebut Nur Muhammad. Bener? Tayana urang sok urang toong mana nu kudu dipieling ti Kangjeng Nabi tuh toong di masjid. Abu Bakar, kunaon si Fulan teu datang, ya Rasul, udur parna. Kumaha cek Nabi, cing atuh ngariung saha di antara urang nu boga duit leuwih? Cek Usman, abdi ya Rasul, hayu atuh geus beres salat mah urang ngabring. Bring kanu udur, ditanya sabara poe mane gering? 3 poe, geus ka dokter, parantos. Sabara poe? 3 poe. Heukeun bae tong jadi pikiran, tah ku kuring digantian, omat geus cageur ka masjid deui. Tinggal tanya kana awak ibu, nyingareupan jelema gering kitu henteu. Berarti teu muludan. Mun dibawa tina segi akhlakna. Bener. Matak paingan Nabi sehat, Nabi jagjag. Kunaon sabab Nabi sehat jeung jagjag? Lantaran Nabi mah metodena aya nu gering teh dilongok bari dijamin. Kunaon ai urang batur gering bet miluan? Apan urang mah kieu mun penu gering teh bejana mane gering? Sabara poe? 3 poe. Geus ka dokter, parantos. Sabara beak? 300. Pok urang nyerita sing kuat, sing sabar, hukun baik ujian. Si itu tepan genokan, cek si itu. Karek ngomong gitu mah aing ge bisa, kahayang teh karasaeun da kumanehna. Balik ibu tinu gering, datang ka imah, langsung ngadeg-deg panas tiris. 3 poe leos ka rumah sakit, tuluy datang si itu dendam. Beja namanya ka rumah sakit. Ka dokter nya beak sabaraha 300 sarua situ ge oh sing kuat sing sabar ujian kala kahayang silih cekek geus garering. Jadi aya nu leungit lamun Nabi Muhammad dipieling lain sakadar mieling kelahiran nabi tapi urang kudu eling kan nu geus dilahirkeun ku Kangjeng Nabi nyatana akhlak. Lol deui. Ya Abu Bakar kunaon si Fulan teu datang? Ya Rasul gaduh sametan. Ka mana hutangna? Ka masjid nu deukeut ka warung nu deukeut masjid. Matak lamun nyeun masjid ulah deukeut warung. Lebah nu kaspon. Ateuing. Kumaha cek Nabi? Deudeuh teuing umat kami nepi ka eureun ka masjid lantaran boga hutang ka warung. Kumaha cek Nabi? Pangmayarkeun atuh kusaha di antara urang nu boga duit leuwih. Cek Abu Bakar wios ku abdi ya Rasul, dipangmayarkeun. Kumaha cek Nabi? Gera datangan jalma nu boga hutang, tuluy omongkeun supaya ka masjid deui. Andai kata dikutawaringin, aya jelema teu ka masjid lantaran boga hutang, deuk dibayar da mah diomongkeun.
Hekitu urang teta. Sedio. Kadang-kadang mah kunaon cenah si itu jadi tara pangaosan, apan boga hutang ka DKM. Ih, amit-amitnya ih. Lain pangmayarkeun mah kalah ka diomongkeun. Inilah nu leungit. Jadi urang tuluy-tuluyan mulu dan tibareto aya nu poho. Elingna teh kana kalahiran Nabi atau datangna Nabi, sumpingna mulud atau tapi ku sakitu ge geus alhamdulillah atohna nalika Nabi lahir ieu ge bagian tina sinyal ka Gusti Allah, sinyal ka Nabi Muhammad bahwa urang adalah umat Muhammad. Ku sakitu ge untung. Tilu. Init Nabi salat subuh datang ka Siti Aisyah, Aisyah aya tuangeun, cek Aisyah teh aya ya Rasul. Kanggo saha? Karunya teuing di juru kota Mekah aya Yahudi bari lolong. Katempo keleng beuteungna, katempo laparna, ku Nabi dianteuran sabada salat subuh, diusapan, ditatap blem-blem, didahar, dipasihkeun, cek eta nu lolong tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo, tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. Ande kata ibu, barang bere kata tangga, tatangga ngomongkeun ibu, isuk deuk mere deui moal. Alus. Alus tiba heula muludan nepi ka ayeuna teh heu kitu we deuk mere deui moal nya nama ke jeung moal da acan mere na ge dihina eta ku jelema tong deukeut jeung Muhammad Muhammad jelema gelo 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong maka 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Balikkan hati urang, caritana urang adalah umat Nabi Muhammad, andai kata ibu barang bere kata tangga, tatangga ngahina ibu, geus jawaban pasti cadu kudu barang bere, tanya kuring. Eta kitu bebengok maneh. Abdi, pernah nyobaan, barang bere kata tangga, tatangga ngomongkeun abdi, isukna tatangga pingsan sabab diendrin ku diri abdi. Jadi hadirin kaum muslimin, ieu ta anu poho teh. Maulid Kangjeng Nabi Muhammad teh aya nu poho tina segi akhlakna. Bener. Lol deui pan Kangjeng Nabi deuk kainit ka masjid, di tengah jalan aya nu megat, wur dibanyur ku tai onta. Nabi mah wangsul deui ka rorompokna, ceuk Siti Khadijah ya Rasul naha uih deui? Nyeta aya nu manyur kunaon? Ku tai onta. Kumaha ceuk Siti Khadijah? Ibak deui we ya Rasul. Meni kareren kitu eta akhlak. Teuing mun kajadian ka dieu. Bahna hate tulus ka masjid, tempo bebolokot, kunaon aya nu nyeblok, kusaha ku pemuda. Nepi ka kotor kieu, heueuh bah kuat bau kieu, cai kolomeran, kumaha ceuk ibu? Bah, tah bedog kadek jelema kitu mah. Kadang-kadang mah urang anu ngontrokna harita keneh. Sapoe, dua poe, tilu poe. Ngahuleng Kangjeng Nabi, naeuh anu nyeblok. Datang ka masjid cek Abu Bakar ya Rasul naha telat ka masjid teh cek Nabi teh kuring teh aya nu nyeblok kunaon kutai onta kumaha henteu teu ngajawab kitu cek Abu Bakar ya Rasul kunaon telat henteu telat we naha ngarepehkeun hate manusia andai kata kuring aya nu nyeblok di tengah jalan datang ke masjid kunaon tad make jeung telat aya nu nyeblok euy di jalan kumacung di masjid hayu euy serang euy deregelut. Jadi Nabi mah diaping wahyu urang mah diaping nafsu. Bener ibu tak yana ibu mun amak kasalaki teteh nafsu kadang-kadang pan salaki kasep ke keur loba duit keur teu boga duit, keur teu usaha, komo pasea langsung we wah si begung gitu. Rungsing, komo jumbo teu dahasar si bagong gitu. Cek salaki teh aduh mamah nyebut bagong berarti sabab peuting teh HS teh jeung bikang. Kurumuy teh anak mamah bagong, bapa bagong, ari abdi tunyuk kuduan anak begu meureun jang. Silih sindiran. Ganti ayeuna mah sababna awak ibu teh aya amarah, amarah kudu bisa diganti ku mutmainah. Ai mutmainah mah nafsu nu matak ngeunah. Ibu amak kasalaki wiridan geura sok. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Amak keneh Yasin. Amak keneh baca Al-Baqarah, Al-Anfal, Al-Isra baca. Geus dirang ditangkep ku salaki, kumaha cek ibu? Sadaqallahul azim. Dina maot nage ibu teh keur wiridan daripada kasalaki keur nyebut bagong tuluy maot. Pi bahaya.
ieu lalakon hirup. Matak urang meeling kalahiran nabi, lain sakadar kudu eling kana lahirna nabi, tapi urang kudu eling kana naon nu geus dilahirkeun ku Kangjeng Nabi. Datang Idul Fitri, nabi ceramah, beres ceramah di tukang aya budak yatim, lalajo we kieu. Cek jamaah nu tukang kaditu tong deket jeung majelis nabi, bau maneh mah. Nabi mah langsung turun dicekelan leungeuna, jang salat teu henteu. Nama kejeng teh sholat, ya Rasul anjeun daek sholat, Allah nunitah umat anjeun daek sholat, anjeun nu ngajarkeun, sedengkeun kuring mah teu sholat teh nu ngajarkeun. Puasa teu, nama kejeng teu puasa, anjeun mah hei Rasul, keur sahur aya keur sahur, keur buka aya keur buka, kuring mah teu puasa teh keur sahur eueuh keur sahur, keur buka eueuh keur buka. Cek Nabi kunaon make jeung teu salat eueuh nu ngajarkeun, na ka mana nu ngajarkeun bapa anjeun maot, di mana maotna dina waktu perang Badar. Nyuuh cai soca Nabi nangkep ka budak yatim. Kumaha cek Nabi? Hayang anjeun boga bapa, kantenan. Ti poe ayeuna nepi ka iraha bae Muhammad bapa anjeun. Kerennya. Tah di dieu para ustad, para kiai, kades, camat lamun aya mun aya budak yatim teh sampeurkeun kunaon jang teu salat, eueuh nu ngajarkeun, daek teu maneh jadi anak kuring cek ustad teh, jug initkeun ka sakolana, ka pasantrena, maka eta budak moal dibuli ku batur, moal dihina ku batur, moal diragragkeun darajat ku batur. Naha seorang ustad anu jadi bapa angkatna? Weh. Heuh eta teh ladang muludan teh. Lolek kuring, cekuring teu bae abdi ge atuh tilu maka dieukeun urang sakolakeun, geblus ka sakolana, geblus ka pasantrena, dititipkeun ka pasantrena, diumumkeun yen bapa angkatna teh nana gerhana, budak eta moal dibuli, moal dihina, bakal pada nyanyung, bakal pada ngahormat, naha nu di belakangna seorang nana gerhana. Lol cek kades, urang ge eudeuk, deuk nyakolakeun tilu budak yatim. Di tukangna bapa kades diharepna budak yatim, budak eta moal dibuli, moal dihina, naha sabab nu jadi bapa angkatna seorang kades? Bener. Matak hadirin kaum muslimin, ayana Bang Emok, ayana pelacuran, ayana kejahatan, nu panggeulana salah lain Bang Emokna, lain nu nginjeumna, nu panggeulana salah tah ustadna. Cicing ulah bakal ngahuleung bari molotot. Palebah mana? Aban eta teh rakyat teh pernah datang ka ajengan, pa ajengan mamanawian gaduh acis luhurna 500 sanapna 400 ceuk ajengan teh teu boga. Leos ka kades ceuk kades teu boga. Leos ka jamaah pangajian ieu sarua panjawaban teu baroga. Akhirna nu bageur ustad pedit, kades pedit, jamaah pangajian pedit, sedekeun rakyat leutik butuhna keur poe isuk. Nyahampura nu bageur iwal ti budak parawan dua mamotor bit bajuna ka luhur bodas ka handap hideung. Sok asup kana ganggang leutik. Naha make jeung apal? Pan urang masih kana boga tungak ka si eta. Make jeung rek dibarukeun. Tah abdi teh malahan boga hutang jeung si teteh eta. Pan bae rek dibarukeun. Jadi artina urang ulah waka nyalahkeun batur. Bisa jadi kasalahan batur numpuk na awak urang sorangan. Bener. Ulah waka nyalakeun batur, kunaon batur mung ka masjid. Ulah waka nyalakeun anu mung ka masjid, salahkeun urang anu osok ka masjid. Ge aya di jerona parasea mah nyari arek batur ka masjid da mung atau? Ayana ibu. Kunaon batur mung pangaosan, sababna awak ibu ge ladang pangajian teu jujur lamun ditanya ku salaki ti mana bieu pangaosan, meunang naon kitu ya rame. Ngeus. Berarti can aya cahaya tina eta ladangna. Bener. Sadil atuh da. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Agungkeun Kangjeng Nabi Muhammad, ngaagungkeun kalahiran Nabi Muhammad, disebut muludan tea, urang oge kudu ancrub kana akhlakna jungjunan urang, nyatana jungjunan urang Kangjeng Nabi Muhammad. Hayu urang lak geblus kana rumah tangga lalajuan ku ibu rumah tangga nabi pikabitaeun lamun nuju kulem Siti Khadijah sun kening coba salaki ibu ngajejek bobokong
Cek Siti Khadijah, ya Rasul aya naon, tos waktosna netepan subuh, hayu atuh bareng ibadah pan di akhirat teh hayang babarengan, maka di alam dunia ge kudu babarengan. Ari ieu mah salaki ka masjid, ibu hees. Eta teh teu bareng ka surga na teh. Sun kening. Taena ibu praktekeun ke nya. Ka salaki meh. Kumaha cek salaki? Teu hideung maneh mah. Pasti wae pangabutuhnya gitu. Teu sinkron. Akhlak Nabi hebat na rumah tangga, nu kudu ku urang diperingati teh eta. Wangsul ti masjid. Dahaga Siti Khadijah keur wiridan, Nabi ka dapur nyokot teko sorangan, nyokot gelas sorangan, ngaleut sorangan. Siti Khadijah ngagurubug, ngagabrug, ya Rasul, bendu ka abdi nepi ka teu miwarang. Cek Nabi teh henteu teu bendu ngan anjeun we keur wiridan. Kumaha cek Siti Khadijah? Hapunten ya Rasul, wiridan mah aya engke ge magrib jeung isya, tapi nohonan kawajiban kami salaku pamajikan ka salaki, ieu nu kudu diantelkeun kawajibanana. Kumaha cek Nabi? Heukeun bae. Andai kata salaki ibu ya, nyokot teko sorangan, ngeleut sorengan, ibu ada gak gabruk? Ah, terpercaya. Ngadon kalaka datang, tak itu pak hideng. Tadi kena iya merek na ya. Tuh sekalian yang nu mama. Jadi iya nu kudu kurang diperingati, lain sekadar mieling kalahiran Nabi, tapi kangge kudu eling kana naon nu geus dilahirkeun ku Kangjeng. Dina salat tempo ku ibu salat Nabi. Rukaan sujadan, rukuna, sujudna, bacaanana, alus bacaan salat Nabi. Apaan alus oge ucapan Nabi, tara ngarendahkeun batur, tara ngahina batur, tara ngahina batur, tara jalir janji ka batur, tak aya bawa kana awak urang alus bacaan salat, cantang tu alus ucapan saenggeus salat. Bener. Sadayal atuh da. Kanu jangkung nyebut taraje. Nolol, kanu pendek betokok montok. Ante. Moga jeung cek si teteh nak sorang moga jeung buhoko. Ulah. Alusna bacaan salat kudu katembong alusna ucapan saenggeus salat. Eta we bisi teu kahontal kabeh mah. Alusna bacaan salat kudu katempo alusna ucapan saenggeus salat. Pan salat mah aralus bacaanana wajah tu wajhia liladi fatoros samawati wal ar atawa Allahumma ba'id baini atawa subhanakallahumma robbana jeung sagala rupana alus bacaan salat, tapi cantang tu alus ucapan saenggeus salat. Geuning teu saeutik urang salat tapi bubar salat batur nyeri hate, teu saeutik urang salat tatangga nyeri hate, teu saeutik urang salat salaki nyeri hate, berarti alus ucapan salat, alus bacaan salat, can katempo alus ucapan saenggeus salat. Weh. Pokana wilujeng kasiniran kabeh lah paduli teuing. Ari heueuh. Ibu ngaos selawat. Sallallahu ala sing alus. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Imah salaki kersare, beas beak, budak mijah, listrik nit-nitan, nunagih rabeng, aya keneh ucapan saenggeus maca salawat eta. Cantang tu, kadang-kadang mah duh, aing pupurihun aing pangajian cing atuh salaki teh molor wae. Berarti salawat teh karek genah dina bahasa, can katempo genah dina paripolahna. Bener. Padahal awak mah cekuring oge keuna ku ruksa. Ngalusan awak mah soal babari. Digenah-genah bacaan salawat budak paud ge bisa, tapi ngagenahkeun akhlak saenggeus maca salawat boro-boro budak paud kuring ge can sanggup. Ngalusan awak mah soal babari, ibu hayang geulis tinggal di make up, di blush on, di sidow, di lipstick, tapi can tangtu nepi ka geulis jeung hate-hatena.
teu saeutik mik abdi pake, blast on dipake, sedau dipake, wedak dipake, bibir beureum tapi teu saeutik hate marujad, naon hartina tuh kadongdong ge alus luarna tapi rumet eusina. Aduh. Matak nu kudu urang di alusan mah lain beungeut-beungeut teuing tah hate aing ngadoa jiga nu heueuh, ya Allah babarin abdi kasayan gitu. Ah, teu percaya. Ya Allah, paparin abdi kasayan, gitu pan sik ibu teh. Lamun bener ibu hayang kahadean, jawabanana lain di akhirat. Da akhirat mah Allah nu boga. Ayeuna di alam dunia, ya Allah, paparin abdi kasayan, maka Allah bakal mere kahadean di alam dunia, engke tah hasilna di alam akhirat. Kumaha carana kurumuy we aya jelema trok-trok-trok kana panto. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ece hampura budak sakola can boga biaya luhurna 500 sanapna 400. Ibu langsung sujud syukur. Panci keneh ibu ngadoa, ya Allah paparin abdi kasayan. Iye geuning aya jelema nu rek nginjeum ka ibu na maruk lain kahadean, lamun ibu barang bere hade tah hade dunya, hade akhirat, melak bonteng jadi bonteng, melak cabe jadi cabe, melak goreng jadi goreng, melak hade jadi hade. Pelak ayeuna kahadean teh aya ceuk ngan saukur 300 aya pulangkeun dina eueuh pek bae keur eceuk. Tah eta nu hayang kahadean, pan kanyataan mah lain kitu. Ari ngadoa, ya Allah paparin abdi kasayan, kurumuy aya tatangga nu rek ngeclok, kumaha cek ibu riweuh. Subuh-subuh batur keur wiridan, der datang ka imah, deuk naon sok ngomong. Heuh nyaeta budak sakola can boga biaya sarua. Terus aya ka dia deuk naon? Deuk ngeclok. Aduh, ulah ucrek ngeclok. Aya nama kieu we yeuh, kamari teh ngaliwat ka imah RT keur ngarariung aya opatan, tah kurang anggotana hiji. Mending ka dinya. Ari nu dipenta ka Allah kahadean, ari kanyataan mah lain, ngusrukeun batur kana jurang kahinaan. Matak doa urang sebenerna memeh dijawab ku Gusti Allah, jawab heula ku awak ibu. Lamun ibu hayang salamet, panon tong popolotot, celi tong resep gosip, bibir tong ngomongkeun batur, ngalengkah tong kana salah, hate sing nyacas bodas. Demi Allah, eta modal salamet akhirat, lamun bisa nyalametkeun di alam dunia. Aye urang mah salamet dunia akhirat hayang, aye bibir ngaledek batur, ari celi kana gosip, ari panon popolotot, ngalengkah sujang tajong jeung huak-huak, nu kitu mah lain hayang salamet, tungguan dua poe dicabok batur. Sadio atuh da. Bener? Matak nu kudu kurang di alusan teh lain awak, tapi tak eusi hate. Ibu ampura, simkuring rek angkat deui ka padalarang. Lain ah ya teh setengah genep, ibu teh dere ka magriban. Da teu ngajamin atuh. Hah? Manyatu aing magrib jam 7. Nya aban abdi ngukur ti dieu, bieu teh ti mana bieu teh? Ti daerah itu ka dieu, ti dieu ka padalarang, ti padalarang ka Gunung Halu. Jadi ya hampura we lah. Sakitu oge okay. Boro-boro maluhur urang teh nu handap ge can kapigawe, ari alusna ilmu mah da lain loba-loba teuing, saeutik oge sing patri. Muga-muga omel sing jadi amal, nu ceramah teu leuwih alus batan anu ngupingkeun. Bisa jadi ibu pinter kuring nu bodo, bisa jadi ibu nu hebat kuring nu lemah, bisa jadi ibu anu cerdas kuring naon ibu? Tipayun. Ibu ngulem ka tina abdi Cimaung, terus abdina teu dongkap. Lain teu dongkap ibu teh teu kajadwalkeun meureun. Kitu da ari geus dijadwalkeun biraku teu datang. Paling oge ibu mah dongkap ka ditu teu pendak ceuk ibu geus dijadwalkeun ceuk abdi acan gitu. Dari aduh. Dari ilmu mah ustad di dieu kiai di dieu leuwih pepek leuwih papak batan kuring. Ngan hakikatna mah takdir we nu ngabedakeun. Ulah coba-coba ngahargaan ustad jauh tapi hargaan mah ustad nu deket. Ibu maot di tahlilan ku nu deket. Ibu gering menta doa ka nu deket. Nu jauh mah tong pati dihargaan da kuring mah jauh. Datang ka dieu ge hiji diulem, dua dibayar.
Tapi Ustad nu deket, hakikat nama ta eta nu kudu dimulyakeun ku ibu ma Ustad nu deket. Ulah coba-coba ibu ngahina ka Ustad nu deket, ku nyebut Ustad Kukut. Teu resep komo nyebutkeun Ustad Kanang jeung Ustad Konang, nanaonan. Di alam dunia mah eueuh batas kemampuan, satiap Allah nakdirkeun satiap manusia, tetep renggeneup pa nu kudu alus malain jeung nu jauh tah jeung nu deket. Tu geuning aing ulem nu jauh mah nya ibunya teu kabagian teh ibu teh keuheul kitu. Aral. Hadirin kaum muslimin, sakitu ah nu kapihatur. Bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar siampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamri. Ibu sing sarehat doakeun Pak Ustad Pak Kiai nu aya di tempat sing salamet dunya akhirat, elmuna sing barokah, umurna sing manfaat, harta bandana sing nambahan, kalayan sing janteu enteng conto pikeun urang sakumna. Sakitu nu kapihatur. Billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.